Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah malam ya alhamdulillah orang dikersakan ku Gusti Allah bisa kumpul di dia babarengan jeung Syekh Abdul Aziz Abidin nu malam ieu orang kumpul diundang ku Haji Agus Salim khususna pisan ku Muhammad Haji Rusli anjeunna gaduh pamaksadan rek nyundatan kabeneran nyundatan nama geus tinggal ayeuna bersyukur yakni syukuran ka Gusti Allah salamet nu disundatanana salamet nu nyundatana salamet anu boga maksudna ialah syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cerita tentang nyundatan di urang boga sejarah. Di urang teh aya Sunan Prabu Kian Santang anu terletak ayeuna di Godog Gunung Suci Garut. Nu kabeneran simkuring badahaul kamari teh ieu rek ziarah ka Godog. Haji Agus Salim bisik-bisik kemudian Haji Rusli kabumi nyuhunkeun ngariung malam Jumat anu bertepatan simkuring rek ka Garut ziarah. Ya alhamdulillah nuta tadi nama berangkat teh tadi teh isuk-isuk pending jadi ayeuna berangkat tadi gitu dong jam 2 atau setengah 3 terus acara ngariung kayak dilanjut isuk ke Garut cek ziarah di urang aya Prabu Kian Santang putra daripada Prabu Siliwangi putra daripada Prabu Kitu Satwu Kencana putra daripada Pajajaran. Jadi ti kerajaan Pajajaran dek nanya kamu Haji Pendi ai kerajaan Pajajaran letaknya di daerah mana? Bandung tuh kan tahu mah pasar Pajajaran ya Allah numantak ulah disangkanya na diajak ku Haji Agus Haji Sarua pinter atuh teh diajak mah diajak bae jeung lain teu dibere nyaho isuk-isuk dibere nyaho lohor geus eueuh magrib dibere nyaho atuh jam 12 geus eueuh eta ilmu bisa kitu ilmu la iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah singkat bae ya mah tahun 1315 Masehi diangkat Prabu Kian Santang jadi panglima perang. Kulantaran nyana diangkat jadi panglima, nyana neangan musuh. Di Bogor sahanu jago, di Jawa Barat sahanu jago, di luar Jawa Barat sahanu jago. Bebejalah kabapana Prabu Siliwangi, abah, kula diangkat jadi jelema sebagai panglima perang. Asana datang ke saat ieu can nyaho ka getih kula hayang nyaho ka getih kula tunjukkeun bejakeun saha nu panggagahna khususna di Jawa Barat umum nama di Indonesia atau di dunia. Eta bapana teu bisa ngajawab
cak bapana eueuh deui nu panggagahna nu mantak anjeun diangkat jadi panglima teh saat ieu mah anjeun nu panggagahna eueuh deui perang jeung sahabat ge moal anu mahi ka anjeun mah keur ngobrol kitu jol aya aki-aki cak aki-aki teh ulah kitu sebab dunia lain Indonesia doang kerajaan lain di Indonesia hungkul besi hayang nyaho nu gagasat ieu panggagahna sadunya eta ayana di Mekah ngaranna sahaki ngaranna Sayyidina Ali barang geus gabejaan kitu les eueuh aki-aki nyana terus bae neangan jalan ke Mekah yang gapanggih jeung Sayyidina Ali padahal Sayyidina Ali teh kapan geus maot jauh. Iyalah kehebatan Sayyidina Ali karramallahu wajhah di alam barzah nyana mah bisa muncul nyana neangan jalan kumaha carana hayang ka Mekah dipapatkeun ilmuna eta mah sarua ilmu eta mah sebab nyana can Islam jeung ilmu du dicekel ku Haji Pendi nah eta babacaan ge boro-boro urang jin ge teu ngartieun eta hebat Haji Pendi nu mantek nyana kukula dianggap bisa bahasa eta bahasa jin nyana ge termasuk min jumlatihi akhirnya dibaca babacaan eta langsung sehiber datanglah ka Jidah begitu datang ke Jidah luak liek tanyain eueuh begitu tanyain eueuh ka saha ieu sinanya katinggali di kajauhan aya aki-aki diudag ku nyana barang diudag teu beneran kapanggih jeung aki-aki tadi ditanya mirip-mirip jeung anu harita aya di kerajaan aki-aki teh asa siga kieu lah lamun ku urang di deuleu meureun siga si eta bae aki-aki teh gitu. Ngana itu mah gagah ieu mah wallahu alam. Tah barang nanya aki hari ieu nagara naon Jidah. Jidah ke Mekah deket. Ke cak aki emang aya naon kula hayang kapanggih jeung ngaran Sayyidina Ali bejana pangjagona. Bener cek ada. Bisa mun hayang kapanggih lain bisa deui hayu dianter. Nah, lamun aki daek dianter kula bunga luar biasa. Ya anter. Ayo dianter lempang sekitar 50 meter cek si aki. Aduh. Hampura jang. Tungked aki tadi tuh diurut ngobrol orang tinggalin coba pang mawahkeun ka dieu pang mawahkeun cepet lompat langsung aya tungkedna di dinya cabut dicabut teas sakali teas dua kali teas tilu kali teas kene bae sia tungked aya bae ngahesekeun ka aing dipapatkeun ku nyana bahasa cuas-cuasna nu tadi teh begitu dipapatkeun diangkat Masya Allah lain kaluhur beki kahandap sekali deui angkat make papat anu luar biasa beki kahandap katilu kali dinyakeun kaluar getih sabulu-bulu didinya nyana ngahulang si aki datang deui jang aya tungkedna aya atuh lain diangkat beuki horeng ieu mah tungked meureun jadi ka jero teu bisa kaangkat ya baki teu bisa kaangkat coba ku aki bismillahirrahmanirrahim diangkat jababari Masya Allah cekian santang babacaanna kok aneh cek aki-aki ente boga kesulitan naon bae bacaan bismillahirrahmanirrahim lawang hese dibukana sok bacaan bismillahirrahmanirrahim mantap Haji Pendi pernah harita lawang na dikunci maca bismillah ngencengan horegan bismillah ge lain sa bismillah nah
lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun, atuh pamalingan ge bisaeun, DPR ge bisaeun maca bismillah, atuh pan wallahu alam ka ditu nama ya pemerintah ge aya dik ceramah maca bismillah heula ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah nyaho ingetna ka mana aja ih pemerintah sia mah jahe dasar pikiranna ka jahe mah waduh dasar pemajikan keur maot geus maot inget tak adinya bae nya berarti bener ya mah ya tadi di mobil ge cenah kira-kira di Cikarang aya tuh aya mah aya sanu daekeun ya Allah ya Rabb. Nah bacaan bismillah akhirna nanyakeun manehna ki baca bismillah eta aya syarat henteu lamun hayang manjur aya syaratna kumaha syaratna kudu maca 2 kalimat syahadat. Nah engke bae heula kita mah urusan maca 2 kalimat syahadat penting kula kapanggih heula jeung Sidina Ali hayu hay kapanggih jeung Sidina Ali mah hayu diajak ku si Aki lempang di jalan aya nu nanya cek nu nanya teh Tuan Ali bunyi di mana kagetnya na ti anu lempang deui kayak dia nu nanya Sidina Ali di mana mun bahasa urang nya bahasa Arab ti anu beki pertanyaan bae dina hatena asala ieu Sidina Ali asala ieu cakeun 3 kali jelema nya sasalaman nya nanya nya pelukan akhirna nya nanya ka ieu kanu katilu mun cek urang mah ari ieu emang saha nu asli ieu Sidina Ali masyaallah cakeun atuh langsung ditangkep atuh lain bebe jati tadi ngisin-ngisin kula bae paingan eta tungked ku kula diangkat teu bisa aju ku anjeun mah bisa nah ku ari geus kajahoan bahwa kula Sidina Ali ente kan di Indonesia teh endek neangan jago endek hayang tarung henteu boro-boro tarung jeung jelema ngangkat tungked ge geus teu kuat tah jelema arif wali Allah kekasih Allah teh kudu gelut dek dakwah teh ngarupa bae henteu kudu saudara atuh ieu mah ieu tadi pendi mun dakwah lain ngalobaan Islam lain ngalobaan lain ngayak lain yakin ngalobaan lain bahkan anak nage arindit ayeuna akibat lalagaan dakwah nu asli seperti tadi bil ahwal bil af'al karak bil aqwal Masya Allah karim kos gitulah akhirnya dipeluk sangat jadi peluk kula menta jampe nu tadi cek Sidina Ali bisa dibikin jampe nu tadi asal maca 2 kalimat syahadat ayeuna kaula dek baca 2 kalimat syahadat sok dibaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah beres langsung berangkat ke Indonesia hibar teu bisa lantaran babacaan nu tadi makan babacaan Hindu kuari makan geus Islam kunyana dibaca babacaan nu tadi teu manjur akhirna maca bismillahirrahmanirrahim rada hampang tapi can bisa hibar rada hampang coba Bang Haji bismillah coba kikituan coba baca sekali baca 2 kali 3 kali dibere cara ku Sidina Ali hei anjeun teh ayeuna geus Islam deuk hiber ka Indonesia moal bisa make bahasa jeung wirid anu sok dipake ku anjeun bacalah bismillah jeung bacalah ieu wali bejakeun anu ieu nama bismillah na baca 9 kali ulah napas tambahan baca ieu perem sok berangkat dibaca sesuai jeung perintah Sidina Ali set datanglah ke Bogor tidinya menghadap ke bapakna bebeja bahwa kaulah selama ieu teu aya nang tangan Sidina Ali nu gagah teh ternyata lain sembarangan horeng gagah teh gagah zahiran wa batinan kula geus asup Islam bendulah Prabu Siliwangi akhirna indit Prabu Siliwangi geus indit tetep bae anjeunna kan diangkat jadi panglima terus dakwahnya terus ngajakan Islam ngan
harita aya jelema nu ngomong Prabu ari anu Islam mah biasana sok disundatan. Nah sebenarnya kula ge inget kula ge harita ku Sidina Ali disundatan cek yana. Maka wari ente nu paheula disundatan mangga disundatan ku nyana disundatan kabeh henteu disesakeun jang pamajikanana jeung tunggul-tunggulna bea kabeh didinya lah langsung ngagoler bae lah atuh kabeh bea. Maka pas di daerah anu disundatan paeh teh eta teh lemburna ngaranna Islam Salam Islam Salam nah atawa Islam Nunggal nu kabelah dieuna dibahasakeun ku urang Garut mas Salam Nunggal tadi nama Islam Nunggal kulantaran rada hese dilempengkeun Salam Nunggal. Tidinya Sidina Ali ke Mekah deui hayang kapagih jeung Sidina Ali lantaran nu disundatan paeh bebeja nyana Tuan Ali hampura kula di ditu nyundatan kok kula mah teu paeh ai itu mah paeh kumaha cara nyundatanna dibeakeun kabeh atuh deuleuh heula nu maneh beakeun teu henteu atuh ulah kabeh maka dibere cara nyundatan ku Sidina Ali netalah seperti pengkong-pengkong nu bara heula akhirnya langsung merdeka Indonesia kujara di sundatan simpreng. Nah iyalah sejarah nyundatan di samping eta Prabu Siliwangi kaditu deui guguru nyundatan oge guguru keislaman untuk keyakinan supaya mantap deui nyana di ditu diganti ngaranna nu tatadina Prabu Kian Santang diganti ku Sidina Ali menjadi Sunan Rahmat baliklah ke Indonesia. Begitu balik ke Indonesia manehanana terus dakwah nyundatan terus manehanana bebeja ka bapana Prabu Siliwangi diajak Islam tetap tedaek sekali dua kali tilu kali ketika Sunan Rahmat keluar dakwah Prabu Siliwangi manehanana dengan bahasa manehanana meminta kakaruhuna supaya ieu kerajaan dirobah menjadi hutan. Maka seketika etalah ku embung-embungna asup Islam Raja Pajajaran dirubah sakicep menjadi hutan. Konon anu kuari terkenal hutan tersebut adalah nu aya di Bogor ngaranna naon karang Haji Mendi nu di Bogor teh nu sok kaditu kadaritu jelema leuweung teh leuweung naon lain aya na tuh ceput naon wah aya nu di Bogor nu sok rame masyaallah teh si ukanya jasanya naon aya jauh di bejaan etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya balik Sunan Rahmat ka kerajaan berubah menjadi hutan nyana mohon ka Gusti Allah supaya bapakna muncul barang muncul berubah menjadi maung. Nah iyalah nyana dumadeheus ka Gusti Allah ya Rabb ieu teh maung lain samaung-maung nah ieu teh abah kula coba supaya bisakeun ngomong ku Gusti Allah maung dibisakeun ngomong. Akhirna walaupun wujud maung diajakan ku Kian Santang nunggus berubah menjadi Sunan Rahmat supaya maca dua kalimat syahadat. Tidinya nyana tetap godeg diudag ditepak ku Sunan Rahmat lompat, begitu lompat terus diudag lompat dah ke Garut ka Guha Sancang. Maka cicinglah didinya lantaran aya alamat cek alamatna ulah diudagkeun antep anjeun bapak-bapak di mana-mana anjeun hayang kapanggih jeung bapak coba anjeun datang jeung keturunan anjeun datanglah ke Sancang. Maka kuari masih sangar keneh mun hayang kapanggih jeung mau datang ke Garut ka Guha Sancang atau Leuweung Sancang.
ngan ai hese-hese teuing mah atuh jasi eta ge rupana kadang maung ieu kadang-kadang maung nya ge sarua bae nah ieu mah maung tutul beureun nya itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah akhirna baliklah Sunan Rahmat ka Pajajaran nu geus berubah menjadi leuweung nyana nyokot taneuhna sageus nyokot taneuh dipuatkeun ke peti sekitar segede kieu petina ye dibawa ku nyana hasil istikharah manehanana ieu peti nu geus aya taneuhan bakal jadi ciri di mana peti ieu godeg peti ieu godeg teh oyag-oyagan robah berarti kula cicing di dinya tafakur sampai maut dibawalah ke Gunung Tasikmalaya ditenden di dinya selama 1 minggu terobah tegodeg dibawa deui ke Gunung Cirebon Gunung Ciremai dibawa ditenden deui di hareup nyana bertafakur ka Gusti Allah saminggu cicing bae terobah tegodeg dibawalah ke Gunung Suci Garut ditenden ka karak sapeting doang ieu geus godeg nah berarti kaula kudu cicing di dieu dirobah godeg teh menjadi godog. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terus banehanana tafakur terus banehanana mujahadah di gunung eta lain berarti can jadi wali Allah untuk terus naikkeun makomnya naikkeun pangkatnya jeung embung balik deui ka Pajajaran kerajaan-kerajaan diserahkeun kabeh ka ahli waris anu sejenna manehanana mah hirup menyendiri tafakur eueuh nu nyaho mujahadah riyadhah terus di gunung suci datang ka maut. Nah, gitulah para jamaah muslimin wal muslimat cerita asal usul tentang nyundatan. Berkeliaranlah akhirnya guru-guru anu bisa nyundatan asli dati Sunan Rahmat terus ke Karawang terus ke Cikarang terus ke Tangerang terus ke Serang terus ke mana-mana baheula mah di Sundatan sekaligus aya babacaan khusus di Sunan Rahmat ti dituna ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah maka mautlah anjeunna di luhur gunung suci godog mutat tadina godeg kemudian aslina nyana ngaran Prabu Kian Santang dirobah diganti ku Sayyidina Ali menjadi Sunan Rahmat Suci Godog berarti keturunan Pajajaran. Nah iyalah anu terus dakwah alhamdulillah Jawa Barat khususna umumna nyebrang terus ke Lampung terus ke Kalimantan ialah Sunan Rahmat Suci nunyana mengakhiri hirupna sorangan di luhur gunung mantak besi aya di Cikarang kuari anu haju hirup sorangan eta ge buat teuing ulah sok suuzon meureun nya eta ge termasuk aya tetesan gede hutang. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lantaran baturku lagi kadang-kadang nu ieu nyorangan kadang-kadang ditanya gitu daek nembalan atuh horenganan teu jauh urusanana seperti itu tadi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nah sesuai jeung naon gitu garana hajat ieu sesuai jeung maksud Haji Rusli nyundatan silsilah nyundatan seperti tadi insyaallah simkuring malam ieu istirahat kemudian isuk menuju Garut ziarah ke Raden Rahmat diangkat menjadi gitu Prabu na dileungitkeun sebab eta mah kehinduan baheula maka dijadikan adalah ngarana Sunan eta asli nama cek Sunan Ampel adalah sungsuhunan eta pangluhurna mun di bangunan geus lamun aya seorang wali kahiji kadua katilu geus jadi mursyid maka disebutlah Sunan kuari ge loba ye di Cikarang Sunan
loba alhamdulillah kula ge ngadenge Karawang Cikarang geus loba sunan ye masyaallah karim alhamdulillahirabbil alamin eta mah kudu hubunganana jeung nu gendut teh di dia sakara sanen sunan sanen sebab nyana di ditu aya kali jodoh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ila para aulia Allah lamun wali sanga geus jelas Cirebon kemudian Banten aya hiji nu mencil di dieu ieu adalah Sunan kitu Raden Rahmat anu nyana diangkat jadi panglima 13 15 kemudian 1350 manehanana naik ke gunung lamun 15 datang ke 15 50 seberapa tahun eta berapa tahun 77 tahun nyana naik ke gunung 7 tahun di luhur gunung wafat. Insyaallah sekilas di sejarah kewalian aya lamun dicaritakeun kitu guru-guruna kabeh terterang ngaran-ngaran keluargana terterang ngaran-ngaran nyana di pajajaran kamanehna kalima kemudian anak-anakna Prabu Siliwangi kabeh tertera dan lain-lain sebagainya aya selembaran-selembaran di kitab-kitab anu teu bisa dijual belikeun ieu mah nyaritakeun sejarah tentang asal usul Nyundata. Besi Bang Haji Pendi hayang di Sundatan kedua kali insyaallah di dieu besi aya rangda umurna kira-kira 35 tahun bikin Haji Mamin tapi lamun aya nu 80 ka manehna sagitulah ala kadar tisim kuring. Nah maka terakhir kitu hapunten dina samudaya kalepatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين wallahu a'lamu bimaradi wa dzkullan ing sira Muhammad idz ya'idukum waktu ngajangikeun ing sira kabeh Allahu sapa Gusti Allah ihda taifataini ing salah sawijine golongan loro al-'awin nafir tegese rombongan kopila dagang awil nafir atau pasukan bersenjata annaha insatuna idalakum ikut tetap kadua sira kabeh wa tawaduna lan ngarepaken sira kabeh turiduna tegese ngarepaken sira kabeh anna ghaira zati syaukat satune liyane kang anduweni kagagahan el basi wasilah tegese gagah wasilah lan senjata wahya lan utawi ya ghaira dawslati syaukati ta'aliru iku rombongan kopilah dagang takunu iku ana ya ghaira dati syaukah lakum ikut tetap kadua sira kabeh likillati adadiha kada kidik bing bilanganane ya ghayra dzati syauk wa udadiha lan perlengkapanane ya ghayra dzati syauk at-tawa'ir sarwa likillati adadiha wa udadiha
nakidi kebing bilangan air tafsir pada tafsir wah udah dia lan persiapan atau perlengkapan bikhilafin nafir kalawan perbedaan nafir pasukan perang nafir wa yuridullah lan ngarepakeun safa Allah ayuhiqal haqqa ing yentah benarkeun ya Allah ing hak yuzhiru tegese ngalairkeun ya Allah ing hak bi kalimatihi kalawan sake kalimat Allah sabiqati kang dingin bizhuril Islam kalawan lahir Islam wa yaqta'a dabiral kafirin lan yentah yaqta'a megatkeun atawa ngamusnahkeun ya Allah dabiral kafirin ing akhire wong kang kafir kabeh akhirahum tegese akhire kafirin bil istisad kalawan den rusak atau den kalah Fa'amarakum biqitalil lafir, maka merintah ya Allah kumisir kabeh kalawan merangan nafir. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal mujrimun. Allahu a'lamu bimaradil liwi qadar peniyanta tebakeun ya Allah al-haqqa ing haqq wa yumtilalan ngapus ya Allah ya maka tegese ngapus ya Allah al-batila ingkang batil al-kufur tegese kufur walau karihal mujrimun lan sanajan sengit sapa wong kang doraka kabeh al musyrikun tegese wong kang musyrik bedzalika ing mangkono liwikol haqq zalika ing mangkono liwikol haqq. Ayat ini sangat bersejarah bagi pejuang-pejuang. Dibaca, diteliti. Lain bae pejuang-pejuang Islam anu merasa dibantu oleh malaikat. Kemenangan anu luar biasa, bahkan kafirin Nasrani Yahudi jeung sajabana membaca sejarah ini dalam kekalahan peperangan anu luar biasa sehingga datang ke ayeuna terus hasud dikembangkan ingin membalas atas kekalahan kafir saat eta terus datang kayu sejarah membuktikan kemenangan mukmin perang Badar. Kafirin sangat sakit maka terus-terusan kafirin hayang ngahantem mukminin teu geus kurang kumaha diperjuangkeunana Palestina tetap Yahudi merasa sakit terhadap Muhammad. Kokolot jana sesepuh jana pemimpin jana anu kunyana sangat dibanggakeun Abu Jahal tumbang di Badar. Berikut pemimpin anu lain nyeri nyana. Waduh, Abu Jahal urang koit ceknya nanti. Waduh, wadek jana karasa nyeri terus saya tak kaya. Lain bae Yahudi nu aya di Palestina, lain bae Yahudi nu aya di Baghdad, lain bae Yahudi nu aya di Suriah, Yahudi nu aya di Indonesia sarua. Hayang ngaleungitkeun
menghinakan pemimpin-pemimpin Islam lantaran ngerasa nyerinya. Teringat, wah, kita perjuangkan sesepuh kita Abu Jahal supaya hidup kembali di Indonesia. Ih, goblok merenya. Nah, itu seru aja deh kos gitu. Ngerasa nyerinya lagi. Antaknya nanyain Abu Jahal di Cikupa aya di Tendenan. Di Pasar Kemis aya Abu Jahal. Anak Abu Jahal. Sepatan aya di Cilawak kurang aman. Abu Jahal modern. Masya Allah. Kangjeng Nabi teh instruksikan sahabat untuk menghadang ir. Hartina ir teh rombongan pedagang. Jumlahnya cuma 40 do dipimpin ku Abu Sufyan. Setelah berangkat di Madinah, Abu Sufyan geus nyieun mata-mata. Ternyata mata-mata langsung ke Mekah. Abu Sufyan lewat pinggir kali untuk menyelamatkan rombongannya. Cek Abu Jahal salametkeun rombongan Abu Sufyan untuk kelangsungan negara urang tanpa didukung oleh perekonomian anu tinggi, negara urang bakal hancur. Hiji-hijina kelangsungan negara Mekah adalah perdagangan yang dipimpin ku Abu Sufyan. Kalau sampai dihadang ku Muhammad, acak-acakan urang. Maka untuk mempersiapkan Mekah, mempersiapkan hadangan-hadangan Muhammad, siap tempur 1000 prajurit dikerahkan, seluruh prajurit di Mekah dikerahkan. Citu-cituna naik kuda, citu-cituna naik onta. Berbagai perlengkapan perang, ya pedang, ya panah, dan lain sebagainya dibawa. Sabenerna mah, sabenerna henteu maksud perang, ngan sakadar besi. Iya, pedagang-pedagang dihadang ku Muhammad, kakarak urang perang. Pasaling singan jalan. Kuari pedagang lewat basisir, salametlah datang ke Mekah. Abu Jahal beserta rombongan geus berangkat menuju Madinah. Setelah dicek ku Kangjeng Nabi, ternyata lolos rombongan pedagang, teu kahadang ku Kangjeng Nabi. Setelah teka hadang ku Kangjeng Nabi teh didinya teh instruksi Gusti Allah Muhammad lain haju cicing anjeun teh. Lantaran ieu rombongan pedagang mah rombongan hanya saeutikan ngan sakadar 40. Tetapi itu rombongan anu datang ti Mekah 1000 prajurit dengan berbagai kelengkapan. Kuda, oda, senjata, geus datang ka Badar. Kangjeng didatangan ku malaikat Jibril alaihissalam untuk siap tempur jeung rombongan prajurit 1000. Sementara Kangjeng Nabi ngan sakadar 300. Ge henteu bawa perlengkapan anu optimal. Lantaran ieu mangan sakadar dek ngahadang rombongan pedagang. Tidinya lah mulai sahabat-sahabat ngarasa lemah. Kumaha urang menghadapi rombongan anu sakitu poharan. Masya Allah. Kangjeng Nabi ngangsongkeun permasalahan musyawarah. Ayat 2 cek Kangjeng Nabi. 1 rombongan pedagang, nomor kedua rombongan Abu Jahal. Anu geus dipersiapkan dengan perlengkapan senjata jeung penunggang-penunggang kuda anu situ. Berikut penunggang onta urang cek Kangjeng Nabi hanya 313. Ulah balik deui ka Madinah. Pilih di antara 2, hanya sekedar
rombongan pedagang nuku urang bakal dihadang atau urang bakal menghadapi musuh urang anu 1000 sakit tukaran. Ya kabehan sahabat Muhammad, ya Rasulullah, hiji bae pedagang bae geus salian teh urang balik bae. Bahaya ya urang menghadapi eta, waduh atuh lain lalagan. Alaika bila'ir ya Muhammad ya Rasulullah wada'il adwa. Cak sahabat, hiji bae urang ir bae rombongan pedagang ulah sok macem-macem sebab urang perlengkapan. Kangjeng Rasul bendu pakodiwa Rasulullah ketika sahabat embung perang bendu Kangjeng Rasul. Ya Allah, di dia kakarak Sidra Umar, Sidra Abu Bakar, Sidra Umar nyarios pegola Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhu hasana fil gaul, bahasa anu lemah lembut. Sa'ad bin Ubadah geus sarua, ya Rasulullah, sebab katingali wajahna bendu. Bahaya cek Abu Bakar, bahaya gede, bendu Rasul, bendu Allah. Namun Allah geus bendu cilaka urang. Unzur amraka famdi fihi wallah law sirta ila adan ma takhallafa anka rajulun midal ansar. Perlihatkan dan pertunjukkan perintahmu ya Muhammad, ya Rasulullah. Langsung ke naon cita-cita anjeun wahai Rasulullah. Dek berangkat kemana demi Allah. Lamun anjeun berangkat wahai Rasulullah, ulah ka karak nagara Badar leutik deket keadaan moal aya nu tersisa saurang-urang acan, kami bakal berangkat biru apapun yang terjadi. Tah kakarak lega hate nginahin perasaan. Urang lamun boga sahabat kos itu mantap biasa. Ieu kumaha ieu urang rek ngariung mangkane hujan. Ulah di dalam hujan, penting dalam berkat mah. Wah. Beres. Anak buah kacau ya. Geus berkat mah lulu asal geus kos kitu bae ge eleh perang geus ka jadi hukum. Iya do batak Jakarta jadi acak-acakan lantaran aya berkat nyesep, aya berkat teh jelundup ka ustad ka kiai mata karena diacak-acakan dia lamun berkat moal kudu acak-acakan. Geus puguh pejabat mah emangnya nama juri berkat, tapi iya ka kiai-kiai masa sih Islam kudu milih kafir gitu bae heula. Masa si kiai kudu milih kafir? Habib masih kene mamawa kafir kene bae. Ieu mah keur carita. Lamun nyada berkatan mal mungkin kajen kumaha. Berkat eta, jahat eta berkat eta. Masya Allah. Sejuta kali gitu teberes aturanana, tapi lamun jelema Islamna ulah mementingkan berkat geus ngeunaheun jasa. Eta kan hese saha si jelema kuari. Hai, dak, awas ya lamun milih si eta. Hai. Diberes. Dak, sia ada nya. Awas ya nya. Ulah milih eta. Menang saminggu diberes. Hai. Milih mah milih urang. Nah atur ada dula deuleu bae. Bere deui. Kieu dak. Negara orang kan lain negara Islam, demokrasi lah. Sokana mah nu penting mah deuk kafir teh deuk saha nu penting bisa mimpin kitu bae sih, jadi pimpin ku Islam kitu, dipimpin ku kafir kitu. Pan ieu kiai jadi kieu ngomongna ieu. Kamari mah awas ya. Awas ya. Kadua kali awas ya sing ada. Katilu kali dak atuh lah. Kaopat kali berkat eta, berkat ulin. Berkat ulin. Eta kos kieu. Masya Allah, mudah-mudahan orang kabehan diamankan tina berkat-berkat kos kitu.
dibere jariji urang maka berkat-berkat gos gitu dibere berkat jamal kebal ditinggalkan paeh kan ku urang kumaha lamun urang ngadukung seeta di akhirat ka babawa naudzubillah min zalika min dzalik nah teh nyalahkeun nyanana nu nyalahkeun ieu da sahibul berkat ya Allah nah barang geus ngadenge Sidina Abu Bakar Siddiq Sidina Umar nu sakitu poharana kakarak Kangjeng Nabi patabassama Rasulullah mesem Kangjeng Rasul barahmai aduh luar biasa iyalah ketika Kangjeng berhadapan jeung satu rombongan pedagang jumlah 40 pimpinan Abu Sufyan yang kedua rombongan prajurit dengan penuh perlengkapan senjata rombongan Abu Jahal ya Allah Kangjeng nyarita ke para sahabat wahai para sahabat rombongan pedagang telah berlalu tetapi aya rombongan nu leuwih dahsyat nu dipimpin ku Abu Jahal pilih setelah rombongan pedagang teu aya urang kudu berhadapan jeung rombongan Abu Jahal rombongan Abu Jahal telah menghadap urang cek Kangjeng Nabi pilih di antara dua urang siap hanya pedagang atau siap maju untuk perang melawan rombongan Abu Jahal inilah ayatna Masya Allah bayangkan lamun urang tengah-tengah harita keur aya di rombongan eta de kumaha sakadar ayat 313 sementara perlengkapan eueuh mun urang aya di tengah-tengah eta rombongan Abu Jahal anu sakitu poharana geus dipersiapkan untuk perang jumlahna 1000 leuwih mangkali 1000 bae heulana 1000 ngalawan 300 berarti 1 lawan 2 aman 1 lawan 3 ya Allah ya Rabbi coba ayo iyalah diabadikeun ayatna wazkur eling anjeun Muhammad ingat anjeun Muhammad iz ya'idukumullah waktuna Allah ngajanggikeun ka aranjeun kabeh ihda qaifataini kana 2 rombongan 1 rombongan Ir pedagang jumlah 40 dipimpin oleh Abu Sufyan kedua Nafir anu geus dipersiapkan pasukan perang penuh persiapan persenjataan perlengkapan dan pohara annahalakum eta salah sahijina teh kudu dihareupan ku aranjeun sedengkeun watawaddun anjeun berharap anawati saukati takunu lakum sayanya rombongan anu teu ngabogaan kekuatan nyata rombongan pedagang teh takunu lakum nailah nu bakal dihadapan ku anjeun anjeun mah berharap dengan sakadar rombongan pedagang bae hiji likillati ada dia saeutikan ngan 40 sementara urang 300 dua wa udadiha perlengkapan perang pedagang mah beda jeung pasukan perang tapi wa yuridullahu an yuhiqqa haqqa bi kalimati lain deui kehendak Allah wa yuridullahu ngarepkeun Gusti Allah ma yuhiqqal haqqa kana ngajelas ngalahirkeun netepkeun hak bi kalimatihi kalawan kalimat Allah nu Allah dek nembongkeun Islam dengan peperangan Badar nu saeutik muslim ngalawan kafir nu loba jang contoh Allah kari dek ngabeakeun kafirin anu tersisa di Mekah dihareupan
dijakan ribut sahabat urangan sakadar nek perang tengah lawan pedagang tapi urang ieu ku Muhammad ku Rasulullah di tengah harapan rombongan Abu Jahal kacau kahayang urang mangan sakadar ieu doang tapi ieu kahayang itu mah kos kitu amat dijalah musyawarah tetapi bulan siap urang hadapi rombongan Abu Jahal 1000 rombongan nana bakal di harapanku 300 ya Allah ya Rabb cek Kangjeng Nabi dengan tekad anu bulat lain ku kuantitas tetapi ku kualitas lamun urang ngabogaan keyakinan iman anu tinggi ka Gusti Allah lain urang anu perang wa ma ramaita idh ramaita walakinallahu harama urang ngabalangkeun lain urang nu ngabalangkeun tapi Allah nu ngabalangkeun ketika dikenakeun lain ku urang nu ngenakeunana tapi ku Allah boro-boro eta cek Kangjeng Nabi kalapa ragag korma ragag lain saragag ragagna kahandap ke ku Allah eta kalakai anu geus garing di luhur potong ku Allah ragagna ge ragag ku Allah ketika urang boga keyakinan bahwa leumpangna urang nang Allah gerakna urang gerak Allah ngabalangkeun panahna urang nang Allah maha segala-galana saha nu nyawa sakali ngabalangkeun ieu panah teureun cas saha nu nyawa ngabubat babet pedang urang teh ieu dibantuan ku Allah nu urang teu nyaho kenge turun malaikat dan ngabogaan tenaga energi di luar kemampuan urang kakarak sahabat je ai kitu mah tuh mantap kan urang ge lamun eleh urang sieun ge ngandalkeun urang sakikieuna tapi lamun urang geus di luar kapasitas urang boga kasieun urang boga kabogoh kemudian kabogoh urang telepon bae kudu berangkat mangkaning jam 9 peuting liwat kuburan rada maribis kan urang aya biasa sadar mah sieun aing kadinya kuntianak aya didinya momonon aya didinya pocong aya didinya tapi dengan tegad anu bulat demimu sarwiti enggak sawah nu dideuleut kuntilanak tinggal kuntilanak pocong tinggal pocong gas minggir sia kabeh eta setan ge sieun heuh aya setan rajana liwat ya setan ge sieun setan ge Masya Allah nah iya nu mantak para waliullah nu mantak kok bisa kuat eta cicing di leuweung boga keyakinan anu luhur wanian amat eta Syekh Maulana Hasanuddin cicing di luhur Gunung Karang lantaran boga keyakinan anu luar biasa wanian amat eta teh Syekh Kal Sunan Kajir jaga cicing di sisi kali taulan boga keyakinan anu tinggi eta mah para wali-wali Allah ieu urang kuari hudang tek ti peuting kemudian mandi wudu tengah peuting poek mungkleng batur saat lelah sarare urang hudang bila perlu urang berangkat ka makam terus urang takorub di dinya kon teu sieun sih kasieun sebab nu dideuleu asal kabayar hutang wah tama lain ibadah deui bae ingat aing daripada aing boga hutang ke ku polisi mendingan aing maca sholawat bae geus dimakan caknya nama sholawat bisa mayar hutang meureunana tuh hutang mah kudu duit lain ku zarah ieu mah boga hutang zarah salah hutang mah dagang ngajual sawah bayar lain di makam ge bae kudu getol amat hayang kabayar hutang ya ieu budak mal kebal dirantai budak ge salah jarah baik minta berkahna supaya jalan tuh masalah tapi nungguan duit ke geruduk ti dia mana orang ilah lalakon di zaman Belanda kamari ulah kaget engke aya bantuan ya nu puasa bae mah geus jelas tambah dibantu ge lantaran emang ti awalna ge boga rencana ieu kan zaman Belanda aya nu ngadadak
ngadadak diberi cair cek gagah, disuntik pelerna cek gagah. Eta geus karar itu ngadadak. Aya nu datang ka ruhuna tah cekal ku sia gagah. Lamun memang endek dibere kemenangan urang kege aya bantuan-bantuan ti Allah anu urang naget teu daun kitu ngaranna teh di luar nalar urang. Kaget urang. Iya tuh terus bae kos kitu. Dataga kuari ge. Dataga kuari. Kukula lamun dicaritakeun selama perjalanan ke Jakarta demo pertama, demo kedua, dan demo ketiga. Eta teh aya lalakon-lalakon unik. Perubahan-perubahan di nagarana geus sabaraha persen moal dicaritakeun. Apakah berubah ya teh kepala-kepala negara, pemimpin-pemimpin berubah jeung henteu na? Insyaallah ke di akhir kukula bakal dicaritakeun. Ku mau malwaka heulana. Kumaha kekuatan ABRI, kekuatan polisi kumaha? Di polisi teh kekuatanana emang solid apa henteu saat ieu setelah ningali pergerakan-pergerakan jeung kahareupna dibaca bakal kumaha jeung kumaha. Hehe, atuh lain lalakon. Sakieu ge encan tarurun. Encan masih kena mararendem kene. Mendem atuh ki podoli encan keluar. Sekali keluar innalillahi. Kenal we, Allah keur dideuleu. Sebab naon? Wali Allah mah sambarangan. Sambarangan kudu aya irodah Gusti. Sebab salat nage henteu asanyana, berangkat kos kitu nage ulah asanyana. Kudu aya perintah ti Gusti Allah. Lamun geus perintah kakarap. Lamun can perintah doa biasa bae. Ke lamun geus perintah kakarap. Udah disangka emang kumaha gitu di Indonesia lalakona, di Belanda teh nu dikaji lain kehebatan orang Indonesia tapi nu dikaji teh ieu mistikna. Ji orang Indonesia mah bisa halal liber teh diakui ku dunia. Ditembak ngebul haju paeh teh diakui. Diakui teh. Raja sihir datang ke Indonesia teh Amerika David jalamun di urang rajana anu dikagumi kunyana anu dibanggakeun kunya jamal datang atuh ka urang mantak datang ge kan aya ngendek dilawan apa henteu na eta mah lain urusan datang ka urang berarti aya inohongna di urang sarua bae ngan teh dilawan eta enggak usah ulah sebab bahaya. Teguh. Mana ayat cerita di luar negeri, ayat cerita Nyeroro Kidul make jilbab di urang mah Nyeroro Kidul make jilbab. Saha cenah eta anak ente. Tadi urang mah kan neliti teh bagian pedagang, neliti perdagangan, perpolitikan, neliti perpolitikan. Perkekebalan nu aya di TNI jeung polisi palingnya di samping teknis-teknis eta tetapi di luar negeri teh menilai ka urang kos kitu nama gampang teknis-teknis eta mah dimiliki ku unggal negara tetapi di luar eta aya keistimewaan Indonesia. Di Indonesia mah bisa nembak di imah atuh naonan. Nah, bisa ditembak di imah ya. Nah, tembak waing sia si eta tes tembak. Ini lompat sorangan. Neangan saku bae besi persanian. Jeger. Teu puguh di mana nu nembak. Eta kan nu hesena. Dah cenah kieu mah dongeng doang atuh dongeng-dongeng lah. Itu siapa aya atuh. Atuh aya. Kading ieu Indonesia mah rajana teh Banten raja. Di Banten teh aya dua kekuatan, hiji maung nomor kedua orai. Lain lalaga. Kuari keur ngaringkuk bae orai di Gunung Garang. Areguk. Eta buntutna jeung huluna lamun nyana hudang tah Banten teh katutup kabeh. Mun nyana hudang
hulu jeung buntutna teh ngahiji lain sa Gunung Karang sa Banten tek bari ngana geus kakarek gudang doang aya naon emang cek ngana teh rame amat ulah ka udang ulah ka udang deui ada garingguk lamun eta geus kaluar pan aya anu pawang anu bakal ngagerokeun kokot aya naon saha ieu nu bakal dicaplokna saha kiai nu mana tah si eta heula laile pasti kene sebab di urang mah baheula teh kan bentukna kerajaan sedengkeun hiji-hijina kerajaan inget kerajaan Yogyakarta tumbang Surakarta tumbang berbagai kerajaan tumbang inget Banten teu pernah aya sejarah tumbang tidak ada sejarah tumbang Banten apakah tumbang Banten aya masih kuari teh masih solid kerajaan Banten pokoknya asal geus udang ka mana ya Allah urang ngikos kitu aju resepan tah deh aju hayang pon perang aing ngarasa teu boga naon embung pan perang atuh urang mah kitu bae ngarasa lemah ngan teu sambarangan di mana-mana sumur jeung sumur geus nyararambung cirina eta kakarak meunang dihudangkeun oray lamun sumur jeung sumur can nyambung moal maksudna kumaha geus kos kitu bae ulah suka nyaho maksudna nyaho kitu bae heula cenah kieu hayang nyaho cuma dibere nyaho ge moal nyaho bae hese sia mah otakna ngan sajengkal tuh iyalah aya sejarah sok taliti kerajaan Sriwijaya kerajaan Fatahila kabeh geus puguh Surakarta Yogyakarta kabeh termasuk Cirebon tumbang tapi Banten teu pernah aya tumbang solid mantap kuari teh dipake kasieun huru-hara Banten cekelan Banten sing ada ulah datang ke hudang Banten hudang cilaka Banten gede cekelan di puntayangan ka mana arahna cekelan Banten ulah kena hudang Banten atuh geus nagara oyag Masya Allah kahiji eta dua mau emang eta TNI ngebogaan kitu lambang mau mana itu siapa singa we teu nyaho ajar jas singa weurna iya Banten lalaga negara mana daerah mana kota mana anu bisa ngahiji jeung maung moal aya lain Banten urang datang ke Banten hayang boga maung bisa ka imah urang hayang dijagaan ku maung imah urang atuh tinggal datang bae ka Banten ambalayah maung negara maung teh kapan di Banten ieu nu ngaji ka dieu ge nu ngaji ka dieu aya maung gareng nu ngaji ka dia mun hayang nyaho ieu maungan ngarupa jelema saha atuh si eta aya mau urang ngobrol kan jeung nyana sugan teh jelema mau geus datang nyana kumaha kiai leg-leg bae urang salah leg-leg mau maung teh bisa disamat di Banten mah ngahariji jeung manusia maung teh di Banten teu tumbang kerajaan Banten Masya Allah karim
iya udah ngomong-ngomong maung di Banten waduh sing ada si aya maung tah jelema anu diajak ngobrol ku urang teh tah sugan teh lain maung wah orangnya maung ji tuh bantak sing ade geus bugu aya maung di polsek polres eta mah biasa iya wah loba iyalah Banten sekelan ku itu benang hudang Banten Cilaka Banten lamun hudang aya keneh lamun aya jelema make iket bajuna hideung calanana hideung ha si ada eta aduh bakal ngondang maung teu sambarangan jelema tuh kos gitulah carita negara ieu teh terketahui ku orang luar negeri. Belanda sangat mengetahui, Amerika mengetahui kekuatan militer nama teu sabaraha Indonesia, tapi kekuatan etan. Sebab sejarah teh membuktikan ketika orang perang jeung Belanda henteu gegeraan 300 tahun teh ngahaja. Lamun digegeraan keun harita teu bisa, tapi henteu. Sebab eta urusanna politik. Oh, iyalah Banten. Wah. Bantak asal awas dia ku aing. Wah, eta. Asal geus ngomong awas dia ku aing. Aja dibere, aya japuk, tenang. Wes, tenang. Ya Allah. Daya. Wa tawadduna aranjeun kabeh mami karesep nikah hayang pengan sakadar ngalawan nu teu boga kakuatan ya rombongan dagang tapi wa yuridu Allah mangarepkeun deuk ngalahirkeun haq dengan kalimat-kalimat Allah ndek ditembongkeun kagagahan Islam wa yaqbada birul kafirin Allah dek ngamusnahkeun ka akhir para kafirin dengan tumbangna Abu Jahal tumbanglah kafir. Masya Allah karim liyuhiqal haqqa wa yubtilal batil maksudna Allah hendak betulkeun kana hak yakni Islam wa yubtilal batil hendak ngahapus batil yakni kufur dengan mudah Allah walau karihal mujrimun sanajan musyrikun mah embungeun tumbang kakapiranan sanajan musyrikun jeung mujrimun mah embungeun lenyap kebatilan tapi ketika Allah menghendaki gampang mudah. Urang berangkat atau teman demo mah lalagaan mah tapi lalagaan kan jadi sorotan dunia anu diperkirakan bakal 1000-2000 tapi ternyata jutaan manusia sanajan TV ngajelaskeun cuma sekian ribu sekian jutaan eta nang saha ngagerakeun buat ting lain jelema kabeh bae lamun geus digerakeun kabeh wah tuh Jakarta pinuh Tangerang pinuh kabeh ngagejebur ka kesedane kabeh mangkaning boga sejarah Jakarta teh kapan eta teh ngaranna baheula teh kerajaan Jakarta Banten teh kerajaan Banten Jakarta teh mangkaning dipimpin ku Banten sapira Jakarta mah ngan sakadar kalapa naon tuh Sunda Kelapa leutik kerajaan Jakarta teh ngan sakadar Sunda Kelapa tapi Banten mah kerajaan internasional New Zealand Belanda Inggris Arab Cina India datang na ka Banten kabeh. Sunda Kelapa maletik. Mantap Jakarta kajian kena acak-acakan, tapi lamun Banten geus sudah. Dibenteng ku sadane. Cisadane teh lain sakadar ngaran biasa. Ye. Nu mantap buayana ge lain lalagaan sadane. Ye, atuh buayana ge nyana mah lamun geus ngamuk pawangna ge digegel bae.
buaya batet si sadar emang gue gitu pawangna dileg-leg bae asal teu akur bae juga eta ieu mah sejarah Tangerang teh ke kulang ke dongeng Tangerang ge aya naonan di Tangerang mantap dipantau seputar kegiatan teh Pandeglang, Serang, Tangerang sangat dipantau. Luar negeri mantau. Besi hudang Tangerang. Besi hudang Tangerang. Ih Cisadane teh boga sejarah. Benteng Cisadane teh bentengan. Banten teh negara anu pinuh ku bentengan, dua bentengan. Hiji bentengan zahir, kadua bentengan batin. Benteng zahirna geus diacak-acak untuk diteliti ku berbagai mahasiswa, baik mahasiswa dalam negeri maupun luar negeri, untuk mengetahui sejarah. Benteng diacak-acak, sakadar benteng zahir, benteng batin masih kayak aya. Mentek lamun dek liwat ka Banten teh kudu boga opat salam. Hiji di Cikande eta kudu salam. Cikande tah pas perbatasan Tangerang Serang. Eta di kudu salam. Assalamualaikum orang Cikande. Beres. Cak nyana waalaikumsalam edan sia. Iya geus kitu bae. Anu boga sejarah mah pasti kitu. Urang Cirebon, Jawa Tengah, Jawa Timur dek ngadu jeung urang Banten lewat Cikande laas ilmu kabeh. Saha bae. Cikande. Oke, kukula dibahas Tangaran Cikande teh naon eta Cikande. Lewat orang di Cikande masuk kota Serang kudu salam deui. Assalamualaikum atut. Salam sakjana. Aing di dieu di jero ya. Salam deui. Serang juga sejarah tuh Serang. Masya Allah. Terus asup lewat kota Serang masuk kota Banten salam deh. Begitu orang datang ke kaca-kaca Banten kakarak salam. Ketika orang keluar di Serang salam deh. Lantaran di dieu loba nu ngageugeuh seantero Pandeglang, Rangkas Bitung, Lebak, caricing di dieu. Banten teh lamun zahir mah kuari geus acak-acakan, batin mah masih kae. Matak loba nu zarah ka Banten leungit. Leungit. Diris budak leutik mah kolot leungit, masyaallah. Teangan saminggu horeng kawin. Aduh. Aduh aya rangga urang. Ya Karim. Lah ikir cerita perang Badar. Terjadilah pilihan kuari salah satu di antara dua. Ketika para sahabat milih ir tetapi dibelokkan ku Gusti Allah, kita milih nafir harus berhadapan dengan pasukan Abu Jahal. Anu lobana 1000 bari sudah diperlengkapi oleh senjata anu mutakhir saat eta. Sahabat hanya 300 personil manusia. Kecaritakeun mah ku eta geus beuleud tekad para sahabat berangkat ke medan laga Badar dengan dijanjikeun ku Kangjeng Rasulullah ulah sieun dengan tekad anu bulat iman anu luhur bakal datang bantuan ti Gusti Allah. Allah mah segala-galana. Nu penting hiji liyuhiqal haqq wa yubdil batil sesuai jeung Allah. Dek nembongkeun hak yakni Islam, dek naruntukeun batil yakni kafir. Hiji eta insyaallah teh Kangjeng Nabi. Walau karihal muslimun, sanajan orang-orang kafir, orang-orang musyrik tidak suka dengan tumbangna kekafiran, tumbangna kemusyrikan. Adap urang diperintah ku Allah teh Kangjeng Nabi. Siap. Mulailah gerak para sahabat ke medan laga. Melanjutkan instruksi Kanjeng Rasul dipandu ku Gusti Allah. Itastaghitsuna rabbakum wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa Tirmidzi lan ngariwayatkeun sapa Imam Tirmidzi Ibnu Umar saking Umar anna Rasulullah ing satuhune Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam golaiku ngucap ya Kangjeng Rasulullah idza masyat ummati tatkala lumaku sapa umat ingsun al mutayta kalawan gumedhe wa khadamatsum lan ngaladen hum ing ummati abnau Paris apa pirang-pirang anak Paris warum lan rum salatul syarau maka bakal ngalindi apa pirang-pirang kang alane ummati ala khiyarihim ing atase pirang-pirang kang becike umat wal mutayta'u at-tabakhtur fil masyi utai mutayta' iku gumedhe ing dalam lumaku iku gumedhe ing dalam lumaku. Imam Tirmidzi ngariwayatkeun sebuah hadis di Abdullah bin Umar bahwasanya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyarioski idza masyat ummati di mana lempang umat kaul al mutayta kalawan gumedhe edeg diperintah ku Gusti Allah wala tamshi fil ardi maraha tetapi ieu mah lempang teh asa aing jabatan aya di aing kakayaan aya di aing gagah aya di aing lempang teh geus pokona mah ngabayangkeun jelema teh ieu lamun ngahalangan dibeli kabeh jeung hulu-huluna eta jelema edeng kitu ngaran asas gelempang aya nu ngahalangan awas ya ce ulah kita sia karanjang sia jeung siana dibeli ku aing jelema bau parah tuh geus teu meunang katoel teu meunang kagesek kalangkang nage geus teu meunang dilengkahan poharanya weh tuh ku edek-edek da pohara tah jelema masyaallah kan wah di mana geus lempang umat kaula model kos itu gumedhe wa qadamasum abda Paris warum diladen ku anak-anak orang Persia diladen ku anak-anak orang Romawi eta teh ngalambangkeun manusia-manusia anu henteu bener muslimin mukminin diladen ku kafirin turunlah di Persia Romawi Rum yakni orang-orang kafir geus ngaladen geus di mana-mana di negara pejabatna lempangna geus araredeg gumedhe asa aing sia mah teu boga bintang deuleu di aing mah tuh di dia 3 di dia 4 jumlah 7 bintang aspirin dele balok sia nah araredeg lempang teh lain lalagan gumedhe nu kayana gumedhe pejabatna gumedhe pertahanan polisina gumedhe TNI na kitu kene ngomong paluhur-luhur geus teu kawadahan kiaina ge sarua bae silih tangtangan kiaina ge lu bener kabeh ge deuk milu ka mana ieu urang milu ka kiai ieu kieu milu ka kiai ieu kieu kok persepsina jadi berbeda sih kitabna akur Al-Qur'an tapi berbeda berarti kan aya japuk-japuk anu nyelap di jero hate itu berbeda deuk ka mana ieu urang kok dibawa ki kieu anan ieu teh nah nang tangan kiai jeung kiai silih tangtang ustad jeung ustad silih tangtang edeg ngaranna lempang teh geus henteu asli munafik kabeh diladen ku para kafirin
Nasrani ngaladen tah dibere ku aing sia, Yahudi ngaladen tah dibere ku aing sia. Orang-orang Persia nu kuari meureun Iran ayo ngaladen sadaekna tah nu penting kembangkeun minimal ulah ngembangkeun kahakan, ulah ngembangkeun hak. Persia jeung Rum teh geus ngaladen yakni orang-orang kafir teh, urang teh dibabawa ku urang kafir. Manyari tanu dibabawa ku kiai. Haju kiaina haju sasalaman cium tangan goblok bin tolol bin oplo bin kudu masuk ya Allah teh kasaki kituna teh si kiai di mana Qur'ana di mana hadis naon hartina Qur'an jeung naon hadis hartina hadis atuh ya Allah ya Rabbi murikak bulu henteu nyalahkeun ka haritanuna nyalahkeun ka tangkorak kiaina garoblok teh. Ya cara kiai atuh lamun politik mah lain kitu. Leg-leg ku sia politik awas di akhirat sia ku dia tongkon sia. Ye, cenah kiai ge can pugu ai ge can pugu kumaha sia goblok. Tungtung nama urang gelut we jeung nyana. Ya Allah, ya Rabbi. Ya di karuah ye cak Kangjeng Nabi. Di mana umat kaulat di berbagai kalangan, geus puguh pejabat, geus puguh pertahanan geus puguh eta mah nu boga kakawasaan yeuh deui rakyat lagi umat kaula teh kabehan lempang geus arerede gumede diladenan dihadaman ku orang-orang kafir di Romawi Persia geus engke bakalna sallallahu ala khiyari bakal ngelehkeun anu jararahat nu garorengna umat ngelehkeun nu balalener. Kiai bakal dicaci maki, santri mah geus teu dianggap jelema pajar monyet kunyana. Umat anu beragama make kopea bakal dihina kunyana lantaran kaedegan jeung kagumedean dihadang kunyana, dihadaman ku kafir-kafir, bere duit, dibere fasilitas dan lain sebagainya. Geus bakal ngelehkeun kejahatan kagorengan kanu bararagusna moal dianggap atung teh lamun urang ngadenge kamari ieu bakal disensus kiai-kiai deuk dinaonkeun kiai disensus ulah anu nanya kiai kumaha cenah lamun kiai disensus los aing mah teu berkepentingan. Engke cenah kieu teu meunang dakwah, ngeunaheun aing meunang dakwah. Ji, eta mah ibadah sorangan bae. Engke cenah umat kumaha? Ya atuh sabodo teh mah mikiran umat teuing atuh aing bae. Cepen cenah kiai kitu amat aing mah kitu bae. Riweuh aing mah ngadengena. Ki Pudoli mah deuk disensus embungeun nya mah. Waduh, cenah deuk dibere sertifikat engke. Sertifikat ka kiai beus teu meunang sertifikat nya na. Aing mah meunang teu meunang geus sakieu bae. Cenah aing mah teu meunang sertifikat, aing geus teu meunang, cenah teu meunang dakwah. Moal aing mah moal dakwah. Moal. Deuk naon tu dakwah. Eta cenah teu meunang cebong atuh teu dakwah mah teu meunang duit. Nah iya, mendingan dikirim orai pacok. Iya, mendingan geus memeh sertifikat mendingan orai dikalieukeun. Leg-leg tara we. Jadi itu dakwah mah makin herit makin mantap dakwah. Kayu sabisa-bisa urang di Kangjeng Nabi ge satu menang dakwah toela, satu menang ngomong lalauna. Urang balik deui ka dieu kaceut. Cenah ditembak syahid ieu. Je di akhirat nu nembakna deuk teangan wae. Nah, jahanam bagian lu. Kiai di mana? No, sono Firdaus. Hayu sia. Jadi rela Allah mah teu kudu sieun-sieun. Nah, cenah urang ke bakal datung ieu teu meunang dakwah mah teu meunang sertifikat mah teu meunang dakwah teu meunang masalah. Jumat cenah ke lamun teu meunang sertifikat mah teu meunang aya jadi imam teu meunang jadi khatib atuh masalah pere atuh Jumat. Hese-hese amat sih. Karena kiai yang mendapatkan sertifikat tidak hadir maka Jumat libur.
Ayo tanggung jawab camat, tanggung jawab bupati. Atuh ge nya ge Islam ieu hudang nya ge. Kalau beres kos kita tuh harar hudang. Kalau nonton bae ka aja nih. Sensus gitu tahu pada. Nah iya mah keur carita urusan kaditu nama kabeh ge gerak nang Allah ngan endek ka rumaha ieu nagara. Endek dikarumahakeun lamun lain penyempitan agama. Ketika agama disempitkeun sempit bae secara zahir mah. Tetapi apakah cukup didinya Islam moal bisa lantaran Islam ketika dipersempit teu sieun pae. Islam gitu. Kuari mah sararieun pae lantaran can jelas. Ketika geus jelas kudu berhadapan jeung musuh. Emang Islam sieun pae henteu. Sebab naon? Sorgana bakal ditembongkeun ke hati masing-masing. Atuh emang geus polisi ge polisi anu kuari nyana kaditu arahanana. Lamun Allah mere topek jeung hidayah ka polisi goblok meureunanan aing kudu ngebantayan orang Islam. Balik deui nyana kaditu. Sia hoka. Ya atuh urang mah itu mah urusan Allah tah mah. Kuari nyana kaditu sebab can jelas. Ketika geus jelas atuh polisi ge anak saha? Anak Haji Soleh, anak Haji Makmun. Cak polisi teh bapak aing Haji Makmun. Bapak aing Haji Soleh, kok aing kudu ngabelaan si eta. Balik kanan nyana. Balik kanan. Atuh kuari mah kaje deui eta mah urusan Allah tah mah kaditu ge. Kaditu nama atuh atuh. Urang lamun ningali itu polisi nu saroat loba keneh. Abri nu salat ambalayah keneh. Ulah sieun-sieun heulana. Setiap jelema salat berarti menghadap ke Allah. Jadi Polres ke masjid aya. Bagus di masjidna, polisi ge asal ngiuhan bae ka masjid aya salat. Aya Allah itu ge hate da dibalikeun ku Allah nya da ge musyawarah. Yang polisi-polisi aya, ieu urang nanaonan ieu kudu ngabantayan orang Islam. Emang orang hirup dek di dunia doang. Naon hartina jabatan di akhiratna urang engke bakal disiksa mah. Heuh kumaha kitu? Piceun da priwit. Piceun nya. Bah. Angkat senjata. Lu dulu ke Polres ya. Eta mah urusanna geus kaditu mah rahasia Allah. Geus acak-acakan mah agama emang kumaha gitu. Kuari mah encan atuh biasa bae ulah sieun-sieun. Aya nu ngageter-geter paring kiai kuna sieun cenah kudu bisa perang. Aja kunahan. Gun ngaji teu kudu pereng ngaji ge cek. Ai sia perang sieun pereng ngaji pere tolol. Ngariung embung kula mah ngariung teu cenah salat ge sampir. Salat ge sampir teu. Kiai tolol ya kiai. Borangan dia tetep kiai. Ulah itu biasa bae sih. Masya Allah. Ulah biasa bae. Kumaha gerak Allah. Engke ge saha nu nyaho tah seperti itu. Itu rahasia Allah. Ya polisi nu salat ambalayah keneh. Kuari nyana masih keneh encan jelas. Engke jelas abri gitu keneh. Geus jelas lah. Atuh saha nu daek ka neraka sih. Atuh nyana ge mikiran polisi ge nya aing nembakan jelema muslim atuh anaing ka neraka. Geus, palingan cek nyana encek ditembak ku nyana. Hayo. Tembak. Tembakan beak encek kabeh. Hei. Lalu nanya, "Pak, polisi kok nembak encek?" Sorga aing. Kok eta teh ditembak teh sinci eta mah kabogoh aing. Wah, polisi bang. Beres si polisi. Ayo kolot ditembak budak henteu. Masya Allah. Nah iyalah carita urusanana gerak Allah subhanahu wa ta'ala. Keges kalut batu Allah nu ngagerak-gerakeun kuari mah tenang-tenang bae heulanan. Urang ulah kapancing ku ieu ku itu hayu bae nu ngaji nu salat nu dagang aktivitas urang biasa bae ulah riweuh ku perkara anu encan kanyahoan. Di polisi ge jasarua bae tenang-tenangnya ge malalikir abri malalikir urang komo. Matung geus bae urang tenang serahkeun segala-galana ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ngan ieu doang ye di mana umat kaula lempangna geus gumede asa aing boga jabatan boga kakayaan boga wilayah jeung sajabana kitu keneh rakyat asa aing kemudian geus diladen ku para kafirin nyana geus ngadam ka dinya
geus kadituna bakal dielehkeun nu bener, bakal dielehkeun ku nu jararahat. Kuari geus hampir-hampir kuari geus. Geus hampir kuari geulanan. Geus nilai-nilai keagamaan jeung kemuliaan teh geus kajeun. Berarti terbukti ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sodaqah Rasulullah. Lamun urang kuari dicaci maki, kiai dicaci maki, misalna ku polisi, misalna ku pejabat, sodaqah Rasulullah. Tinggal kitu bae. Maha bener Kangjeng Rasulullah. Ternyata ucapanmu ya Allah, ya Rasulullah 14 abad yang silam telah dibuktikan oleh polisi-polisi, abri-abri dan pejabat-pejabat dan musuh-musuhmu ya Allah yang tidak beragama Islam. Sodaqah Rasulullah, maha benar Rasul. Tinggal gitu doang urang. Geus ulah aya sedih, ulah aya naon, maha bener engkau ya Rasulullah. Ucapanmu telah terbukti di Indonesia. Geus beres. Aju urang ngalawan, nah, tenang-tenang bae sih lah. Engke orai dikirim. Oke, orai dikirim. Kalem bae. Ulah sieun. Engke ge aya nu boga kuncina. Asal geus nyana hudang we orai kikiplik. Mana ki pudoli ya. Ya Allah. Wa rawa Ibnu Majah wallahu a'lam.